Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa liman dakhala fi baitihi ajma'in. Sholillahi laumal Fatihah. Wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jadadina wa jadatina wa masyayikhina wa masyayikhina khususun. Sholillahi laumal Fatihah. Wa ila mu'allifi hadal kitabil hadrati Syekh radhiyallahu an wa usulihi wa furu'ihi wa masyayikhihi wa ahli baitihi. Sholillahi laumal Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sadatina sabi rasulillahi ajma'in. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin hamdan naimin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimul azimi sultanika qadim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tujina biha min jamil ahwali wal afat wa taqbilana biha jamil hajat. Ada tahiruna biha min jamil sayyad wa tarfa'una biha innaka ala darajat wa tuballighuna biha usagayat min jamil khairat bil hayati wa ba'dal mamat wa sallim tasliman katsira. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum. Allahumma anjil fi qabrihim nura wa rahmatan wa maghfiratan daimatan ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum khufratan min khufari niran. Allahumma taqabbal wa sawaba ma qara'na min al-Qur'anil azim ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi abaina wa ummahatina wa jadadina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina khususan. Ya ayyuhan nafsu mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati mal abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. As'aluka al-ijabah fi barakati ummil Qur'an. Al-Fatihah. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yubtahu jeung dipatahkeun. Naon akhirul fi'li akhirna fi'il. Ida kana di mana aya ya fi'il eta fi'lal wahidi fi'il anu tuduh kana mufrad. Wal wahidatil ghaibati jeung fi'il anu tuduh kana mufradah ghaibah. Wa yudhammu jeung didomahkeun ieu akhir fi'il ida kana di mana aya ieu fi'il eta fi'al jama'atil dzukuri fi'il jama' mudzakkar. Wa
wa yuksyaru jeung dikasrohkeun ya akhir fi'il ida kana di mana aya ieu fi'il eta fi'ilal wahidatil mukhatabati fi'il mufradah muannasah mukhatabah pada kulu mangka ngucap anjeun fi amril ghaibi dina amar ghaib muakkadan bari ditaukidan binunis sakilati kalawan nun taukid sakila yansurana liyansurani liyansuruna litansurana litansurani liyansurnani lafad madkur wal khafifati jeung kalawan nun taukid khafifah liyansuran liyansurun litansurun lafad madkur dina ye kaul musannif bade mertelakeun yen saestuna tungtung fi'il eta dipatahkeun di mana fi'ilna tuduh kana mufrad mudzakkar ghaib atanapi tuduh kana mufradah muannasah ghaibah jeung didomahkeun eta akhir fi'il di mana fi'ilna tuduh kana jama' mudzakkar jeung dikasrohkeun eta akhir fi'il di mana fi'ilna tuduh kana mufradah muannasah mukhatabah ya kiasanana liyansuranna liyansurani liyansuruna litansurana litansurani liyansurnani litansurana litansurani litansuruna litansurina litansurani litansurnani liansurana linan syuron eta anu kaasupan nun taukid sakila anu kaabusan nun taukid khafifah liyansuron liyansurun litansuron litansurun litansurin liansuron linansuron anu sanes-sanesna kiaskeun bae kanu nempe wa fi amril hadiri jeung dina amar hadir muakkadan bari ditaukidan bisakilati kalawan nun taukid sakilah unsurana unsurani unsuruna unsurina unsurani unsurnani wabil khafifati jeung kalawan nun taukid khafifah unsuran unsurun unsurin wakis jeung kudu ngiaskeun anjeun ala hada kana ieu kiasan unsuron naldo irahu kana pirang-pirang bangsana unsuron maksudna di dieu ajengan musannif bade mertelakeun yen sanyanyana fi'il amar anu ditaukidan ku nun taukid eta pelaturanana sapertos anu parantos dijelaskeun di luhur biasanana biasan amar hadir tegesna fil amar anu ditaukidan ku nun taukid sakilah unsuronna unsurani unsurunna unsurina unsurani unsurnani lamun ditaukidan ku nun taukid khafifah unsuron unsurun unsurin wa masmul fa'ili jeung anapun ari isim fa'il wal maf'uli jeung isim maf'ul
minas sulasil mujarodi tina fi'il sulasi mujarod fal aktaru mangka ali kalolobaanana eta ayyajia yen datang naon ismul fa'ili isim fa'il minhu tina sulasi mujarod ala wazni fa'ilin natepan kana wajan fa'ilin. Takulu ngucapanjeun nasirun nasirani nasiruna nasiratun nasirotani nasiratu wa nawasiru. Wa ayyaji'a jeung yen datang naon ismul maf'uli isim maf'ul minhu tina sulasi mujarad ala maf'ulin natepan kana wajan maf'ulin takulu ngucapanjeun mansurun mansurani mansuruna mansuratun mansuratani mansuratun. Sabadana urang nyarioskeun tadi masalah amar hadir anu ditaukidan baik ku nun taukid sakila atanapi ku nun taukid khofifah maka salajengana musannif bade mertelakeun mas'ali isim fa'il sareng isim maf'ul anu bijil tina sulasi mujarad. Eta kalolobaanana natepan kana wajan fa'ilun lamun isim fa'il, maf'ulun lamun isim maf'ul. Kumaha kiasanana isim fa'il? Nasirun nasirani nasiruna nasiratun nasirotani nasiratu wa nawasiru. Isim maf'ul kaseseureunana natepan kana wajan maf'ulun kiasanana mansurun mansurani mansuruna mansuratun mansuratani mansuratun. Watakulu jeung ngucap anjeun mamrurun bihi mamrurun bima mamrurun bihim mamrurun biha mamrurun bihima mamrurun bihinna. Patusani mangka nasniahkeun anjeun wa tuzakiru jeung ngamudakarkeun anjeun wa tuannisu jeung ngamuanaskeun anjeun ad-dhamira kana dhamir pima dina fi'il ya ta'ada anu jadi muta'adi ieu fi'il bil harfil jari kalawan harap jar lismil maf'uli pikeun isim maf'ul wa fa'ilun jeung ari wajan fa'ilun eta qad yaji'u terkadang datang ieu wajan fa'ilun bi maknal fa'ili kalawan makna wajan fa'ilun ar-rahimi saperti lafad rahimun wa bi maknal maf'uli jeung kalawan makna maf'ulun kal qatili saperti lafad qatilu. Salajengna musannif mertelakeun di mana isim maf'ul dimuta'adikeun kalawan harap jar maka ditasniahkeun dijamakeun dimudakarkeun dimuannaskeun eta ku dhamir. Contoh kiasanana nu tadi mamrurun bihi mamrurun bima mamrurun bihim mamrurun biha mamrurun bihima mamrurun bihinna. Sareng masalah isim fa'il saur tadi dibahasakeun qad yaji'u umumna natepan kana wajan fa'ilun saur tadi. Tapi terkadang aya isim fa'il anu natepan kana wajan fa'ilun anu ngabogaan dua makna hiji fa'ilun ngagaduhan makna fa'ilun seperti lapad rahimun
artina anu welas asih. Eta rohimun bimana rohimun. Jeung aya fa'ilun anu bimana maf'ulun saperti lafaz qatilun eta bimana maqtulun artosna anu dipaehan. Jadi lamun disimpulkeun jadi isim maf'ul awas isim maf'ul anu dimutadikeun kalawan harap jar maka ditasniahkeun, dijamakeun, dimudakarkeun, dimuannaskeun ku dhamir. Contoh kiasanana tadi. Terus masalah isim fa'il biasana sok netepan kana wajan fa'ilun, tapi aya isim fa'il anu netepan kana wajan fa'ilun ngagaduhan dua makna, hiji fa'ilun bimakna fa'ilun wa fa'ilun bimakna maf'ulun. Wallahu a'lam bishawab. Pengajian urang dina ieu kesempatan cekap sakitu mudah-mudahan aya manfaatna. Nureresna yakin ya Allah sinareng ti Rasulna anu lepatna tina kebodohan awai muga-muga king pangampura Allah Rabbul Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.